Alhamdulillah Gusti, nararik mah. Wow. Pemandangan. Asa wawuh itu eh. Lu disamperkeun ieu mah euy. Asa teu asing buukna jabrig. Jiga artis konten euy. Samperkeun ah. Mang, keur naon pantesan asa wawuh. Aduh, bener cing ah, kering negong saalit mah. Ah, biasa we keur niis. Rek naon ka dieu atuh? Ngaganggu wae keur niis keur ngeunah ngopi. Lain Mang, urang teh rek ngabangun rumah tangga, tapi ngan salantai moal naon gitu. Maneh teu di imah teu berkemah. Moal naon? Kewe nyusul tanggana masakan tenan sareng oraina. Nah, jeung orai. Oh, orai tangga sekalian ludo rumah tangga abi teh diludokeun dikocok. Muhun kalian kocok jeung daduna mah balik anjing ah. Teu jadi niis oge aing. Kamana rek ngocok ieu? Kocok dadu. Oh, berarti kieu.